mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barnanya. Urang teraskeun atuh hancana anu katuna waktos dinten kamari teh nya. Sok ah kaparayun sadayana. Bapa Nyi Ijot samarepolah. Pak RT beuki ngahuleng nu sejen teu barisa naon-naon iwati pating polohok. Kawas anu keuna ku tenung. Nu akhirna jegoh-jegoh Nyi Ijot teh batuk. Gejelok kutahkeun deui getih lalambaran. Cerit inungna ngacerit bari nyamat nu jadi anakna. Inungna beuki watireun sarerea tambah kaweur. Kulahek Nyi Ijot ngulahek. Panona ngabureuleng jiga ti balik sukuna jeger. Leungeuna hareuras. Pak RT beuki tagiwur da inget kana kajadian nu tumiba ka Nyi Eha teh. Duh, cilaka yeuh. Kumaha teh na atuh diarat wae. Alubaran atuh, Pak, ubaran. Masnan rada ngagero manehna oge kacidawatireunana ka Nyi Ijot teh. Tapi eueuh nu nemalan sarerea jiga anu keuna ku tenung. Kalah tambah ting haruleng. Nu akhirna Nyi Ijot geus teu bisa ditanya-tanya acan. Awakna ngulahek leulis. Golekeun urang urus sukuna, sok golekeun. Cek RT nu nyekelan Nyi Ijot nurut. Harita kene Nyi Ijot teh digolerkeun dina samak sarta terus pada ngarancetan. Pada mencetan sugan bisa nulungan. Tapi hanya ke sabot pada mencetan teh teu kanyahoan. Karelek les Nyi Ijot ngaleupaskeun nyawa. Dipunut kunu agung, dicandak kunu kawasa. Nu digugulung ku kulawargana teh karilayona. Malah mah harita teh Pak RT macan nyahoeun da mencetan bitisna. Bapana mencetan leungeuna. Ngan inungna nu nyangkeh punukna nyaksian pisan. Oceak, cerit. Inung Nyi Ijot ngejerit. Bari terus ngagugulung anakna. Nyapuguh sarerea ngagebeg. Pak RT ge curing hak. Enaun deui atuh. Nyai, kunaon gelis ieu emak anaking? Nyai, dedeh teuing. Hing indungna ceurik midangdam bangun anu kanyenyerian. Nu sejen kaget, rob, Nyi Ijot pada ngariung, pada ngarampaan. Ari pek teh geus teu kabagean. Teu aya keteg jajantung, sidik karilayona wungkul. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ceuk sabaraha urang bari coloho. Sedengkeun anu sejen maukur celenge jiga anu baruhudun. Inung Nyi Ijot ngading diut bari ngagugulung layon anakna. Bapana Nyi Ijot telemek tenyarek jiga anu can sadar kana kajadian nu tumiba ka kulawargana. Duh, tapi kahanteuna beedas nah kunaon Nyi Ijot teh nya. Masna ngagerendeng bari ngahulang awakna asa leuleus. Hanyelu ka bina-bina sabab karek ge rek wawuh jeung Nyi Ijot. Keur ngabalada hayang ngadeukeutan hatena bet kalah keuna ku mangsa. Nu araya di dinya lila-lila sadar yen di antara maranehna teh aya anu keuna ku musibah. Loba nu ngecelakeun Cipanon aya oge anu muringkak bulu punuk asa sarieun jeungkeun. Tungtungna ger atuh rame beja. Ronda tarurun ngabejaan kata tangga yen Nyi Ijot maut. Rek teu rame kumaha da puguh maut ngadadak teu dibere kasempetan kanu cageur pikeun metakeun akal tareka. Beja tatalepa ka unggal jalma. Nerekab ka sakuliah lembur babarina keur nyebarna beja teh. Sakitu dina kaayaan peuting komo lamun beurang malah akhirna eta beja teh ka emper-emper ka Jalil jeung Mahurbi. Ya naon ribut wae Jalil. Pejana mah si Ijot paeh cenah mah. Jalil teu riuk-riuk kalah jiga anu atoh. Ah? Nu bener Jalil. Jig tanyakeun ka si Uhro. Lah, na mani ribut teuing atuh. Peuting ieu teh mah.
isukan deui da aya keneh poe. Kawas moal aya deui waktu bae emak mah. Manehna mah teu pati mirosea. Malah dina hatena mah mupuas, mani asa sugema ngadenge beja kitu teh. Ih, ari sia, Jalil. Da hayang nyaho kami teh. Isukan wae atuh. Maurui teu ngomong deui juru turun kaburuan. Init sorangan. Muruk ka tetanggana nu katelamang uhro. Jalil mah teu turun cicing we di tengah imah, bari nyerengeh seuri leutik. Bagus atuh. Bagus pisan. Nyaan mati jimat teh. Keunciah. Sina karasaeun samarukna aing mah bisa hojah. Pokona mah lamun jelema salembur ngahina kade, dipodaran kabege ku aing atuh. Cek Jalil bari terus cengkat bus ka kamar tempat sasajen. Anak breh teh batu jimat geus aya deui dina tempatna. Ku Jalil dicokot lalaunan celengok dicium bangun geugeut. Nyeh seuri deui ketayap ka tengah imah gek diuk deui cara tadi. Bagus atuh. Bagus pisan. Nuhun ki jalak. Nuhun dua atah geus jadi korban. Karimu sejen isukan marek napungan Nyi Tio. Nyi Utri jeung anak Mang Lebe hayang nyaho rek kumaha katakna mun ngahina mah awas ya. Atuh. Jalil keur meujehna sukabunga. Lantaran maksud jeung tujuanna laksana. Jigana teh mani asa jadi jalma nu pangpunyuelna lantaran bisa metakeun pangawasa saharita langsung jadi. Kungsi lila jol mah Urwi datang deui geus meunang beja ti uhro. Yen bener Nyi Ijo teh maot ngadadak. Geus aya di jero gek mah Urwi diuk ki jireun Jalil. Jalil, bener si Ijo teh maot cenah. Namake maot mah. Jalil api-api teu ngarti. Nyeta maot ngadadak ngutah-ngutahkeun getih awakna tutung jiga kaduru. Gering nangaradak pisan dah tadi nama teriut-teriut acan cena panyakit tanah haun atunya. Nah, wae atuh mah nasib jalama mana rupa-rupa atuh. Aya nu untung, aya nu rugi, aya nu kaset, aya nu goreng patut cara uing atuh. Aya anu baja, aya anu tunggara, aya anu jomlo salawasna, aya anu dipuji, aya anu dihina, aya anu hirup, aya anu paeh atuh. Tah ayeuna paeh teh milik si Ijot, Jot, Kojot atuh. Jalil kawas nu amekeun pisan ka Nyi Ijot. Ayeuna manimu puas. Jalil, boa-boa maneh metakeun pangabisa teh dipake teu bener. Nah, mah make nanyakeun ka uing atuh. Eta ari emah nitah naon ka uing atuh. Nitah bener atau nitah kumaha atuh? Pan uing boga pangabisa teh meunang emak atuh. Jalil kalah maido. Atuh ngahulang mah Urwi teh. Lantaran rumasa manehna oge salah Jalil teh moal boga jimat kitu. Mun kumanehna teu dituduhan. Tungtungna mah Urwi teu ngomong deui. Sepeuting mah sare meuning ge. Tong mikiran nu lain-lain atuh. Jalil nyarita karena jadi indungna. Marijung nangtung blus ka kamarna mah Urwi ukur ngarahuh teu nemalan deui. Jalil ngagoledag kana kasur memeh peureum ngabayangkeun heula kaayaan Nyi Ijot. Anu cek indungna utah getih sarta awakna tutung kawas kaduruk nyeh seuri da inget basa manehna keur mayang seuneu teh. Nu akhirna eta seuneu teh jadi batu buleud. Jimat anu dikekeuweuk ku manehna ayeuna. Sip atuh. Top lah. Si Jalil. Kapangaruhan ku radio. Maka jeung sip top lah. Terus ngarengkol. Murungkut di bulan kusimut dagis mimiti karasa tiris.
kawan tu geus peuting pisan. Inungna oge dilali lamah ngoloyong ka kamarna, tapi teu bisaeun sare ukur ngagoler we bari nyileuk mikiran nasib nu jadi anakna. Nah bet kitu jadina. Maurwi oge keueung ari kitu-kitu teuing mah nitah soteng ulinkeun pelet. Ari tepi ka tega maehan mah teu nya tujuan Maurwi teh. Jahlil, jahlilna maneh teh bet kamarinaan. Kunaon tepi ka tega maehan batur? Heran ah dibere jimat naon ku aki kasam teh atuh. Piraku ari aing kudu nepungan aki kasam onaman. Cek pikiran Mak Urwi anu susahin ku kalakuan Jahlil. Bila mikir tapi kalir karena sirahna tapi akhirna mareup sare tibra tapi ka isuk. Komo Jahlil mah da suka hati. Kerek nage mani nyegrek. Kacaturkeun isukna. Urang lemur dungus geus leut deui bae ka imah Nyi Ijot. Teu beda kawas ka imah bahajanta awewena ngarelek baskom ngelek boboko. Aya oge nu ngajingjing kantong sejangalayad ka nu kapapatenan bari hayang nyaho kana kajadian anu saenyana. Abasa peuting mah karek ngadenge bejana wungkul. Lalakina ngabring sawareh mah geus ngaleut ka astana rek ngalitaneuh keur ngubur layon. Indung Nyi Ijot can eling harita teh kaleleban kunu jadi anakna kitu namah da asa diheulang. Jelema teu kuat kieu ujug-ujug keuna ku panyakit tapi kahanteuna. Kumaha ieu teh mimitina didengan teh kasagitna asa sarua jeung anak abah. Cek bah janta bari ngusapan janggot nanya ka salah saurang nu aya gigireunana. Sumuhun abah. Rumawi teu aya bentena kitu pisan. Aneh adunya. Nya kasakitna naon bet kitu. Bet sok inget ka si jenah teu ka eha. Ini asa aya we budak teh asa can maot deh. Asa keung, asa kasuat-suat hawa oge ide. Ugi sing sabar we abada geuning kitu ari nasib mah. Manusa teu aya anu tiasa ngahalangan kana kersana angeran menawi. Oh bener-bener bener ari kitu teh mah. Mitra kaum dangu diburuan beuki loba jelema meuni ngaliud pagelek-gelek nu ngalayad terus ngaleut nu turun saimbang jeung nu unggah pilih genti. Ada hayang amprok jeung indung Nyi Ijot dari layon mah geus dirurub harita teh. Ukur kaciri ngajepat di tengah imah. Kirawanci haneut moyan. Kurunyung Maurwi jeung Jahlil maranehna oge datang ka dinya. Aub jeung Batur bareng jeung Balarea nembongkeun kaguyuban. Jahlil mah nyimutan kalakuanana nu jahat ngarah eueuh nu nyangka goreng ka manehna. Tuh Jahlil, babantu ka ditu, turutan batur. Cek Mak Urwi bari nunjuk ka nu ngariungkeur ngarekamkeun padung. Nah, biraku kudu digawe sarerea atuh. Kenaen aya tukangna, uing marek dieu kue di dieu atuh. Babatur ge diburuan atuh. Pokna, leok mengkol ka kenca gek diuk dina batu da di jero omah heurin. Jeungna deui lalobana mah di luar ngariung teh. Mak Urwi kebat ka jero imah bari ngelek baskom dieusi beas campur jeung lalawuhna. Geus di jero gek diuk sor baskom disodorkeun ka nunarima di jero. Dulur Nyi Ijot da indungna mah pada ngariung-riung keneh di kamar can eling. Hari di luar harita teh masnan geus nenyeuweun ka Jahlil gancang ngadeukeutan gek diuk gigireun Jahlil. Kang, tas di mana heula meuni olat? Kuring mah geus diisuk. Nah, isuk-isuk teuing atuh. Da moal aya nu muji. Uratangna ge geus untung atuh. Naon si Ijot teh make pae atunan? Jahlil saeutik oge teu nemongkeun nu sadih. Da puguh hatena keur bungah.
Meja nama kawas Nyi Eha cina kan. Kawas Nyi Eha kumaha atuh. Nya mimitina teh hareudang. Baju ge dilaanan. Terus ngeprot kesang, terus menta nginum. Terus kesang nangucur pisan, terus batuk. Terus utah getih. Terus pada ngubaran. Terus maut. Terus maut. Terus kabar datang. Terus pada ngariung, terus kuring datang. Bagus, kudu diteruskeun. Da dewek oge datang. Jeung geus nyaho. Atuh. Jali nyaritana kitu teh bari luak lieu. Panona nitenan. Jalma-jalma anu keur pahibut babantu. Harita teh palebe keur cakah cikih nguruskeun tugas. Nitina mayit teh di manian terus dibungkus sarta disolatan. Sanggeus meunang beja di astana yen kaluat geus siap. Bring arinit jajap layon ka astana. Jalil jeung Masnan ge milu. Aya bedana jeung jajap Nyi Eha. Leumpang meni ngantai bari tinggerneng maca tahlil atuh asa keueung ka dengena teh. Matak maruringkak bulu-bulu. Harita teh Masnan bareng jeung Jalil malah mah leumpangna rada misah tinu sejen bari leumpang teh Jalil nyarita. Nah kitu Masnan. Awewe nu sok ngahina ka jelema mah euy kitu tah. Mending teh jauh-jauh teuing dorakana. Bidunya kene geus ka alaman nu matak si lain kade ulah sok ngahina ka batur atuh. Bener. Ngahina ka batur teh ulah Kang. Tapi na pantes meunang wawales anu cara kitu tong nanyakeun pantes teu na atuh. Da ieu mah lain dangdang tapi lebar Kang. Kabar ku naon nya sia? Kan ieu jeung teh parawan keneh Kang. Ya, anu diteuing atuh. Cuma galak jeung sok ngahina mah. Geus teu ngomong atuh. Ih, tah Kang nu mimiti ngajak ngomong oge. Lah, sia mah. Bisa wae malik-malikeun ka dewek teh. Atuh, Masnan teu ngomong deui. Terus leumpang nuturkeun batur nu loba. Tekung si Lila go ka astana terus muruk kana kaluat anu geus sayagi. Satuluyna mah mayit teh dikurebkeun sakumaha biasana disaksian kunu jajab ka astana. Kabeh ge jelema teh ngarasa keueung sabab padanya ho kamari mah Nyi Ijo teh jag-jag waringkas. Malah babarengan ngalayat Nyi Eha ari ayeuna Nyi Ijo pisan anu pada ngajajabkeun ka astana. Inget ka anak abah mayit teh cek bahajanta anu nangtung gigireunana. Aingan cek paribasa hirup ka tungkul kupati paeh teu nyaho dimangsa tah dina kieuna yeuh sabab urusan pati marusia Gusti Allah najan kamari jag-jag belajag oge ayeuna geus kari layon. Bener tapi aya nu nyalap dina hate abah mah ieu teh. Naon abah? Urusan maut. Memang sararea ge geus padanya moal aya manusia nu hirup langgeng. Boro-boro urang manusia biasa adalah para nabi jeung para rasul ge maot kieu cara nurea. Tapi nu jadi sababna nu dipikiran ku Allah mah teh. Mitra kaum dangu, lalaki nu nangtung gigireun bahajanta kerung terus melong kana beungeut bahajanta jiga nu can ngarti kana maksudna. Tapi teu daek tumanya deui. Memang rupa-rupa nu jadi cukang lantaran datangna ajal teh. Tapi batur mah rereana wajar tur ilahar. Aya nu geuring heula, aya nu diarah pati ku deungeun, aya nu cilaka jeung aya oge nu maot alatan perang. Model anakku Ki Kuwu teh. Tapi ari anak abah jeung Nyi Ijot mah asa aneh. Naon ari nu kitu? Aneh teh aneh naon, abah? Aya aneh teh teu wajar weh kawas nu keuna ku teluh. Oh, mohon. Mohon kartos ayeuna mah. Kumaha tuh abah boa-boa di lembur urang teh aya anu boga ilmu teluh pangintennya. Bisa jadi. Keur kitu obrolan teh kapegat ku Rengsena nu ngurug kuburan. Ngong palebe biantara ngajak babarengan ngabandungan talkin mayit sarta nu hadir supaya narangtung. Jap bahajanta eureun ngobrolna kalayan sargep ngabandungan talkin mayit. Eta bacaan talkin teh cek urang lembur mah telekin. Telek-telek supaya yakin. Lain mamatahanu maot kade ulah salah harti. Lain mamatahanu maot.
geus moal bisaeun ngalaksanakeun deui nu maot mah. Waktuna geus beak. Tapi mamataha nu hirup keneh sangkan salawasna eling kana maot, utamana anu keur nganteur ka kuburan. Nya anu harita keur ngadarengekeun talkin teh. Mun geus eling kana maot kudu sadar kana kawajiban. Kukumpul amal soleh bawaeun maot. Nu hadir jarempe kabeh tenget ngabandungan. Teu aya anu wani ngomong. Tapi hate mah aya saurang nu ngolemar tayalian Iwati Jalil. Atuh dieur nu hirup wae bijaan mah masok nahina batur geus bogoh eta mah nu pae bari bapatahan teu dieur mah itu bet salah harti ari si Jalil padahal mah talkeun di dinya teh lain mamatahan nu geus maot nya balawargi anu araya anu nyaraksian ka kuburan anu nganteur ka kuburan dipepelingan. Nah, urang teh bakal kitu. Kitu gerentes hate si Jalil bari terus melong kapala be nu keur ngadeluk maca talkin. Akhirna rengse ditumuku nu biantara nganuhunkeun ka sakur nu hadir. Nu geus bela ka Nyi Ijot tapi karengsena ngurebkeun. Geus kitu mah bring baralik. Sarerea alum semu bingung. Dua poe noron ngurebkeun mayit karasa asa ketir kana ati matak seungah lalampahan. Ari bahjan ta bari leumpang teh ngadeukeutan palebe nu keur ngareneng jeung RT. Palebe, RT, ieu teh na moal ngayakeun riungan. Abah mah asa beda rarasaan ieu teh asa teu geunah hate ieu. Asa aya hiji pasualan anu kudu-kudu dimusyawarahkeun. Hay ay. Nah, naon abah? Memang moal karasa kula bae mah. Da teu langsung ngarasakeun kana kasusah abah. Eta urusan anak abah jeung Nyi Ijot. Heuh, nu maot ngadadakna teu matak narikan ati palebe. Narik dianggap wajar wae eta teh. Palebe kerung terus ngareret ka Pak RT nu direret unggeut tanda satuju kana omongan Mbah Janta. Da manehna ge geus dua kali nyaksian yen aya anu aneh dina kajadian maotna anu duaan. Kumaha maksud abah teh? Yeuh lebe. Mun lebe satuju, abah mah hayang ngayakeun riungan. Ngabadamikeun hal ieu sugan we. Aya nu bisa mere bongbolongan lain hayang ngahirupkeun deui anu geus maot. Da eta mah geus tepi kana titis tulisna maotna kudu kitu. Nganu bakal datang kudu dicegah najan maot terus yah pangeran oge. Pan urang teh ikhtiar mah tetep kudu. He. Jadi abah mah kagungan sangkaan. Yen tuang putra jeung Nyi Ijot teh maotna teu wajar panginten kitu. Bener kitu pisan we. Nya ari kagungan emutan kitu mah teu naon-naon. Tapi ulah wakasuudon. Margi seueur nu aneh anu ku urang can kanyahoan rusiahna. Pan ari jalan-jalanna maot mah geuning rupa-rupa abah. Iyo, abah ge ngarti. Cukang lantaran datangna ajal mah rea rupana. Tapi anu teu wajar mah perlu dipikiran bisi amuratel ka nu sejena. Kumaha mun isuk pageto anak palebe nu keuna? Is barara iteuing. Kumaha? Kudu aya tareka. Yap, palebe jempe manehna ngahuleng mikir nu sejen geus jararauh da leumpangna jongjong. Malah Masnan jeung Jalil ge geus jauh pisan sedengkeun palebe jeung RT Katut Bahajanta harita teh rada leno leumpangna da kagok ku ngobrol teh.
Kumamun urang baradami beunging kewe sekalian sabada tahlil. RT usul. Ya, yuk, dah gitu kahayang abah oge. Tapi rekumaha tahlil. Sabab dua tempat apaan? Di imah Nyi Ijot mah isukan we mimitina atuh tahlil poyanana mah ayeuna sekalian. Urang di abah we engke mah atuh bari terus baradami bejaan we. Ka aki sah aki sana. Nya sok satuju kuring ge ari kitu mah atuh. Cek lebe. Atuh geus aya kasaluyuan mah bah janta ge bungaheun terus laleumpang bari teu boleh ngobrol. Nyaritakeun kajadian nu tumiba ka Nyi Eha jeung ka Nyi Ijot. Dipikir-pikir mah memang teu wajar. Gancangna carita beurang kaganti ku peuting. Harita teh gaang reang patemalan jeung sora jangkrik. Langit rada kulawu lalai badoting kalayang halibar nyamran reungit. Dina kaayaan kitu ti unggal tempat jul-jol muruk ka imah bah janta. Tayalian rek mariru tahlil. Malah masnan ge nuturkeun ka bapana nembongkeun kaguyuban ka balarea. Iwati Jalil anu henteu teh. Dijurung oge kuma Urwi teu nurut. Bus-bus arungah ka imah bah janta nu caang ngebrak ku lampu patroma. Di tengah imah geus pinuh di emper oge geus pasesedek. Malah aya anu diuk dina bang barung sabab nu ngadon tahlil teh ka cidalobana meh kabeh tamplok salembur. Teu aya deui antoseun ieu teh. Cek lebe. Nah, antosan bari maju ya tuh pelaya lah. Antosan bari maju. MLR teh. Atuh bereng tahlil teh di mimitian. Sora nama ninga gerenggeng mata ke engkau momun kadengi tika jauhan teka dengi ke kecapanana. Nu harus teh ngaguruh na puguwe matak maruringkak bulu punu. Masnan mani melenguk tungku juga buek menang mabuk. Masnan meni melenguk tungkul jika buek menang mabuk. Biwirna kunyam-kunyam tepati bisa nuturkan batur mah lalancar mainan mah dak kedua. Campur gaulna jeng nuge jewa. Jadi weh kuulun sagala teu bisa. Akhirna tahlil teh lekasan. Sor susuguh dipapaikan kahareup recok ngarobrol. Ngadahar opak pating krekes nunginum pating suruput. Geus rada lila pok RT biantara. Para saderek sadaya kanggo wengi ieu wayahna ulah wakamarulang. Aya badami keuneun anu penting punten bae bilih ngaganggu kana maksad para saderek. Aya naon jeung RT? Cik Aki Wiraga diuk deket Rasman. Aya bada mikeunan ki. Duka kumakeun ke ku bah janta bari di padarna mah. Sok we ayeuna sakalian. Nu ngopi-ngopi, nu badami ulah kahalangan. Nu penting mah duanana jalan we. Cek Aki Wiraga bari ragamang kana roko bodas terus diseungeut. Nya satuju atuh. Cek Rasman, bapak nasi toleng. Mangga tuh abah. RT ngarelet ka bah janta. Oh gaduh, kurang ngamimitian. Kayak abah rek nginum heula. Regot bah janta nginum, geus kitu ngarekepkeun silana. Ngariung geus saregep rek ngabandungan. Para baba miwah, para saderek sadaya. Sim guring deh lain agul, lain teuli. Sarta lain teu narima kana kadar ti Allah. Tapi hiji kolot nu ditilar ku anak. Nah wajar mun rada kalengitan. Mana komo da asa diheulang. Sasat disamber saharita. Teu pisan dibere kasempetan bikin metageun akal tarekah. Dina ngubaran anu gering. Hal ieu teh kaalaman deui ku dulur urang. Nyaeta Mang Adi. Nu kalengitan Nyi Ijot. Mitra.
Kabandungan jempling. Aki wiraga ge unggut-unggutan. Tah, ieu pisan anu rek dibadamikeun teh. Lain mautna. Lain anak Simkuring, lain anak Mang Adi. Tapi cukang lantaran anu ngabalukarkeun anak Simkuring maot. Nah kumaha abah, tah kumaha teh? Simkuring teh, undan Aki Wiraga, Simkuring teh gaduh kayakinan. Yen pun anak teh maotna teu wajar. Sasat kasarad kasered, kabaud kunu gejul, kasabet kunu jahat, dilantarankeun kunu telenges. Cek kasarna mah keuna ku teluh. Mitra, Bah Janta tadina mah rek malapah gedang. Ngomong teh hayang hanca, hayang salse. Tapi perbawa hate anu panas kene akhirna jadi beledag-beledug kitu. Nyapu gue sarerea oge ngagebeg. Aki Wiraga ngahuleng RT ngeluk tungkul lebe oge tedaikin ngabantah. Nusejen magis puguh deui da teu pati ngarti. Tapi lila-lila celenggeng suhinta nanyakeun. Abah, nah make wantun sasauran kitu naon buktosna bah? Ari Suhinda. Rek teu nyangka kitu kumaha Suhinda. Heuh, apan anak abah teh teu kuagil jag-jag balejag kawas biasa. Ujug-ujug utah getih terus maot. Nah maot ku naon mun lain ku teluh? Buat euing kana ku panyakit aneh abah anu ku urang can kanyahoan. Naon geuning? Aidi, naon aid? Jadi saya nama tadi tewel lah. Taroskan kanu ngartos. Kamu ayin macena flu terupi-rupi, ayah flu burung, ayah flu naon cana babi. Gitu atanapi aid. Milih penyakit tak panginten dadakan gitu mah. Abah gimimitinan buka pikiran gitu, Suhinta. Tapi sabada aya di kajadian utumi bakal Nyi Ijot. Wah, teh abah teh jadi curiga sabab sarua pisan kitu. Huleng Suhinta ngahuleng manehna asa bingung dibere kitu. Tapi aya tetangga Suhinta anu sapamedegan ngaranna Mang Emen. Bener bah. Ulah waka goreng sangka. Sabab jalma aja teh rupa-rupa. Pan aki kuring ge tibang labuh tina golodog. Nah make maot, lain lah lain ku teluh. Tapi eta mah nya eta teh kasakit aneh anu can kanyahoan ngaranna ku urang. Kajaba mun geus aya deui kajadian kieu tak kitu. Cek Emed. Kumaha mun tumiba ka anak maneh Emed naha daek? Ih, amit-amit, ulah bah, ulah. Nah, aduh. Abah mengajak badami, teh. Bisi ayah dari korban jiwa. Anu teu dipiharep. Sadia payung. Samime hujan. Gitu meureun pibasaeunana, teh. Emet jempe teu ngomong deui. Nusajen eueuh nu ngomong ukur ngabandungan malah RT jeung lebe oge can ngomong. Asa bingung keneh kudu kumaha nampa pamandegan Bah Janta. Tah kitu dasarna mah para bapak. Simkuring teh gaduh usul kumaha mun urang ngayakeun panalungdikan. Teu kudu kusararea urang giliran we sapeuting sewang. Barengan corona, urang teh ulah cilireun naon gitu. Urang teh ulah cilireun, bisi kaduhung engkena. Bisi aya deui korban sejen, anu kawas kabun anak. Kuring mah satu jupisan bah lah. Itu,
sejen gitu deh cek bapana Nyi Ijot harita nyebutkan satuju daka beneran ayah didinya. Lah nah naon gunana nu maot mah mau habis hirup deui moal. Minta tetap main macamnya tujuan. Benar-benar nu maot mah mau hirup deui. Malah moal aya gunana pikeun kuring da anak geus jadi korban. Tapi nu dipikiran ku kuring mah katengtreman balarea ieu teh. Cek bapana Ijot rada nyereng. Benar-benar adi, benar-benar. Abah geukeur naon make sasorongan naon kitu sasorongot. Oh, abah geukeur naon make sasorongot lamun teu mikirkeun kapentingan balarea mah. Naon aduh. Anak geus puguh maot. Moal bisa dihirupan. Oh, moal bisa dihirupan deui. Mun dek mikirkeun kapentingan sorangan mah jijing we. Suhinta jempe katimpah deui ku omongan Bah Janta. Ari para inohong can ngaromong, kawas nu bingung kene. Lebih ngehenen RT jempe aki wiraga ge kala unggut-unggutan. Tapi ari hatena mah mikir. Kuring mah satuju lah. Jek Rasman. Oh nuhun Mang Rasman. Emang Bah Janta. Kumaha. Pamenak aki-aki lebih ngareret ke aki wiraga. Barang ditanya kitu ku lebih aki wiraga ngarahu. Nu tadi natungkul jadi cengkat lalaunan sakabeh panutup melong ke aki wiraga. Nu dipikolot ku sarerea. Yo baudak. Aki mah mihak kajang Suhinta moal. Mang menangkeun ka Bah Janta moal. Sabab kieu. Pamanggih Jang Suhinta memang kahardi ku agi oge. Ulah gampang nyangka teu bener bisi madak nimbulkeun fitnah. Ulah wakayangkan ulain-lain samemeh aya bukti. Tah kitu ki. Kaeulah Jang. Jang Suhinta kaeulah. Ulah sok ngagokan agi keur nyarita kaeulah. Wiraga ngacungkeun leungit. Yap Suhinta jempe deui malah meni ngarahuh bangun hanyeulu. Aya kecap nu can kada. Pamanggih Bah Janta ge bener. Hati-hati jeung waspada. Lain werke. Wahara. Pamanggih Bah Janta ge bener. Hati-hati jeung waspada. Waspada mah kudu komo bari ngarona mah. Naon rugina? Teu kitu ge ngarona mah penting bikeun ngajaga keamanan leuhur urang. Tuh nya, cek kuring ge. Cicing man, cicing Rasman. Cicing. Mangga ge mangga. Jadi kumaha tuh ge? Geuning aki mah jiga blin-blan ieu teh. Itu alus, ieu alus. Iye janda. Nyangka nu lain-lain ulah bisi doraka. Sabab can puguh. Buktina. Tapi bikin ngajaga keamanan jeung katengtreman sarerea. Eh? Aki satuju mun rek diayakeun panalungtikan bari ngarona. Malah aki gerek milu. Hayu. Sok atur. Atur giliran malam naon aki. Cek aki wiraga dari anaker. Atuh sarerea ge ngemplong ngadenge omongan aki wiraga gitu mah da teu mihak ka salah saurang. Suhinta kaupahan Rasman kaupahan Bah Janta oge asa didukung pamanggihna. Sae kitu oge sim kuring ngadukung. Lamun geus satuju sarerea sok atur atuh giliranana. Oh sangkan adil tur wala terawe pokona mah urang sarerea kudu sabeungkeutan. Kudu naon gitu, kudu guyub babarengan. Ulah silih antep bari jeung pagia-gia. Sok ge atuh lah, tapi kudu dijantrekeun deui. Kumaha carana ngarona teh da meureun beda jeung ngarona biasa ieu mah. Ieu Suhinta.
Narona nama sarua we jeung nungges tapi ieu mah wayahna rada cabe. Ulah sarare teuing. Sarta kudu terus ngider sabab mun balanga bisi aya kajadian anu teu kanyahoan. Tah kitu nu mata kudu lobaan. Geus satuju mah tuh gampang lah. Keun ku kuring rek disusun jadwalna ngan ulah aya nu ngabantah yeuh. Pokona mah penting naon wae oge kudu sanggup. Nah, geuning kitu kumaha satuju dulur? Cek labe deui. Atuh saur manuk meni ngaguruh satuju. Plong hate bah jantang ngemplong. Lantaran usulna disatujuan ku sarerea. Geus kitu mah terus badami deui ngatur giliranana dicatet ku RT. Peuting eta keneh rengse malah peuting eta rek dimimitian. Aki wiraga ge nugis kolot rek milu ngarona atuh nu ngarora eraeun nenyo aki-aki milu maju. Akhirna sarerea ge sadia milu ngarona kitu. Sanggeus rengse babadamian beral marulang ka imahna masing-masing. Nu kagiliran ngarona geus janji engke rek kumpul deui di gardu. Ayeuna mah perlu bebeja heula ka kulawargana. Sangkan henteu leungit mitra kaum dangu kacaturkeun si Masnan. Harita teh leumpang sorangan teu aya anu maturan. Dina hatena ngarasa panasaran hayang tepung jeung Jalil. Lantaran urang lembur aya rencana rek ngaronda ngintip makhluk aneh anu dicuriga geus ngadatangkeun mamala ka Nyi Eha jeung ka Nyi Ijot. Peuting eta karasa asa sepi. Mata keueung jeung geueuman sakapeung sok kadenge sora anjing babaung nambahan keueungna peuting. Tapi Masnan terus leumpang. Aing jadi curiga ka Kang Jalil. Lantaran manehna kungsi nyuguh di imahna tujuanna anu lain-lain. Jeung kungsi ngajak nganyang ka Bah Janta isukna Nyi Eha maot. Lah, sia. Boa-boa. Cek Masnan manehna geus mimiti boga curiga ka Jalil nu jadi sobatna. Akhirna Masnan tetepi ka imahna tapi teu buru-buru unggah ka jero. Kala diuk dina golodog ngahulang mikiran kaayaan di lemurna. Kacurigaan ka Jalil eueuh eureuna malah makalah beuki kanel. Tapi teu wani bebeja ka batur da sieun matak jadi mamala kana dirina. Masnan ngahuleng dina golodog mikir-mikir pilampaheunna kudu kumaha. Kudu naon anu dipilampah ku manehna. Akhirna Masnan teh boga putusan. Ah, najan kumaha bae oge aing kudu nepungan Kang Jalil lah. Sabab mun diantep mah bisi cilaka, bisi kumaona mangkaning bapa aing ngerek milu ngarona deh. Mitra, sanggeus mikir tapi kadinya jung Masnan teh nangtung gedig init langsung ngajug-jug ka imah Jalil. Leumpangna dijajabkeun ku Neng Nong. Salah Mitra, hanya akal ka bujeng Neng Nong. Cekap dugi ka diheula kangge dinten ayeuna. Nuhun kana perhatosanana, dongeng garapan Mang Barna anu dikarang ku Kilek Sae. Demit Curug Sang Hyang. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Matur nuhun. Billahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.